Ratan merah tangan demam. Mangkulingan tanah. Kadoang ulah hidiran milari hidup pangeran. Paten kakang itu tebih kene gelis pergiwati. Aduh, atur nuhun kaula tos dipangkeun sareng uyut biasa. Nepi ka nyecep kana ceulik kaula geuningan papatah-papatahna luar biasa. Timbalan mana ari badega. Aya badega teh aneh teh memerikeun wae maneh. Aya badega menerikeun wae maneh. Ting boga penyakit diabetes gigih wae. Badega, obdi kulon. Ka dieu, badega ka dieu. Semua kabiatur lan. Mang ai jadi pengawal kurupang hareup nyata mang teu kieu wae den. Beser den teh tadi kieu deui. Mang teh nya malum dah mang teh geus kolot den gitu den lah. Jadi mang teh boga penyakit diabetes. Diabetes naon? Penyakit gula-gula den. Sanes penyakit gula-gula mang penyakit gula tah eta den. Rumaos mang makoretikna sok ieu neng gula teh ditamul. Mang mah kajenting teh dahar daripada teu dahar gula. Nya na ulah gula bodas mang teh. Sang mulia anu kitu we inuman teh inuman anu berkemas-kemas. Sanes berkemas-kemasan pengen tah eta men. Jadi mang teh minang teh eta deh lah. Botol intehan nih. Botol tah eta. Punten enak, abdi mah kitu den. Jadi upami aya keamanan ka jisim abdi wae margi upami jisim abdi teu gagah perkasa, panginten moal kalaksanakeun atanepi moal menyerangan aden. Bener mang, lir bendra. Barang uja impal wacana. Ieu gangga trimuka barang ningali disabgadengeunana ieu pansawala. Sing horeng si mana horengin ieu teh nyata Dewi Pergiwati anu dianti-anti ti bihari ti daguan ti baheula. Mabok mangik gorowong monyet naik di bere teraje. Aya jalan komementas barang ningali bingas sakalangkung. Hei manusia. Wah langsung ringkat. Gogorowokan euy. Teu sopan ka anak raja gogorowokan. Kabina-bina teh teh anak raja make gogorowokan euy. Wani mah ka aing goblok. Kabina ieu da kopi tah. Ai sariwah jeung topi aing. Engker mang sae bulan ari mang saha nami aja. Oh aja semua nong terlalu panjang-panjang nami ah capek. Udah nenah. Ini sengit jangan dulu. Sengit kena ni odoronon ni. Iya. Ulah kaget datang ratang ngademan. Datang ratang ngademan. Mangkulingan rana saha sampean isila ngenalkeun ngaran kaula Gangga Trimuka. Gangga Trimuka bener. Di mana anjeun teu kudu apa? Teu kudu apa di mana kaula da kaula geus pasti apa anjeun. Anjeun apa ka kaula apa? Saha kaula anjeun Pancawalalin. Uningat di mana? Ya pasti atuh sarota apa ka anak raja atuh. Anak raja pasti terkenal atuh. Geningan uningat ka kaula apa?
anu gedengan pergiwatilin Bapak teh ngeunengan ka urang nang Nyai aya naon ari aing meneun nanya ye suat gemilu no apa di bawa aja sekali-kali teh dipake atau hayang dipake sekali-kali batur terkenal aya bintu jadi milu teh nyari ke bantuan nungan apa nungan panai ka hayang pan ku abi di bantuan ayo tuh siap lah tenang aya naon anjeun ngageruan kaula kieu rek dibujuk engana we ari nu gedengeun teh ta pergiwati teh laras teh garwa salira memang ieu pun bojo tuang garwa nya gulis ya moal pati-pati dijantenkeun bojo ku kaula mun teu geulis lamun kanu goreng mana moal ane teu ngomong sia malah cici sia mah jeung aing ngomongna cacah jeung cacah deui teh goblok sia goblok nyarakan ka aing peduli kumaha aing sok emang lain nyanek sieun kumaha sok mina teuing saanya ke maneh make baju hangsip teh sieun aing mah aing aya ho bade naon neruskeun pumbojo kieu katelah aya anak raja mah bagur nya meureunan kitu soleh nya berehan nya maksana kumaha lamun eta pamajikan maneh dipentak wae goblok kurang ajar cicing mang dengeuna den ieu tuang garwa dipentak emang na ieu teh kue apem cicing lah tong ngomong sama jeung aing cicing sagara maneh mau dibeja-beja anjir kitu sih mah ini tengah bajakeun ngaranna mau dipuasaan ku aing oge sih teh dina nyaho ngaranna ge teh sudi aing jeung maneh ngahiji banget juga ketepel gitu sih ya daripada sia teh hulu juga melon ini sih teh mah kana hulu cicing terus itu nyebut melon mina teuing aing mah ka manehna manehna teh jaha ka aing ieu teh anjeun teh heureuy apa kumaha henteu heureuy obat tengkang tenang Nyai ieu nu disebut begal teh ieu begal teh nu kieu begalin begal tapi mina teuing kaula moal heureuy eta pergiwati rek dipentak ku kaula dipikeun syukur teh dipikeun sia dipaehan ku aing emangna aing teh bisa nyedo anjing teu baheula ge bisa aing sok sia aing mah cicido wae pamajikan ngamak di ciduhan ku aing jempe kurang ajar jeung belebu jeung kasar ngomong teh sia main sorang nah aing mah teh sieun kurang ajar Nyai engkang mangker Nyai nyumput jeung Pak Hancip ulun wayahna jaga pun bojo tapi ulah diheureuyan moal model kurang ajar sampelak anjeun ngawa make jeung hayang ka pamajikan patuh hutang pati barapati hutang birang ti barewirang sok aya gede-gede hutang jeung aing hayang nyaho ieu mina teuing aing mah gede sa hutang ka Bang Emok ngapoe aing mah berjanji bari jeung nangtung segala rupa manera aing kurang ajar maju dina loga sok dina loga jeung Aisyah kurang ajar manehna nu ngadupak manehna nu ngamak aing gurungan nahaon sok salamun nyaho teu minuan kurang ajar maju senawa Syah hutang pati bayar pati hutang urang maju woi siap kuat goblok kucing siap
dilesotkeun kunajan moal jeung sia moal dilesotkeun ku aing hutang pati barapati hutang urang ti bare urang rek dimikeun pamajikan maneh moal bisa pamajikan aing keur maneh atuh komo teu sudi wih woi woi wah modar sia celaka lah dunungan dibalangkeun di mana rag-ragna nya ampun dunungan Hansip yang aing sudi goblok dunungan heula aing ayo kalatep jaman walatinan bangan pegang runway jenah Pansawala murag sangat suka gila-gila aduh mantanglah paman tenang mangwira sekilat ngangkat gede bayar pati hutang urang teu bae wirang urana ingkang bakal mutusakeun jiwa raga handika ka jaba pusaka ku dewe di belah mana dunungan rag-ragna heula aing dunungan di mana oh jojos anjir kana pipi anjir ketika anjir kana jerawat Allah makanya hiji-hijina jerawat aduh aing mah lebar aing mah udah mau kutanya dan mang kena naon laki luhur ente mang muntah kutuk ieu ente nyanuhun eta kutuk ieu mana beli kitu aden kutuk ieu eta kutuk uya ona man teh naon bade di kumaha den bade dipanah ku kaula mang lan dipanah bade dipanah nya hebat saden malah kana mana ulah percanten mang malen ada yang geus manah-manah kitu mah reug-reug ka mangna ge nya mangge gaduh panah ka punggur den dipanahkeun ku mang teh nyaeta ka bagong ngelok satu kangen bagong aya mitoha plus teh ka mitoha den di dinya mang tragedi den mang nepi ka diusir ku mitoha den cungcurungan mitoha nepi ka ayeuna mitoha teh boga cungcurungan kasabet ku panah mang nya utay atungiran pun punya mitoha abdi tanen nya dak mangge kapungkur kantos bajuang dina mangsa penjajahan Belanda bagian Oseh mang temen Oseh teh naon ti Arab baheula mah Oseh disebut tanen eta teh Oseh ti Arab teh nya dak mang teh kapungkur komandan regu Danru komandan regu mun regu naon regu jalan-jalan den mamang we mohon mamang dah mamang we dah kumaden mariweuh haling urang panah itu buta yo mangga den didoakeun ku mangga den cing salamet dina manahna den cing dipasian katentraman jiwa oge biasa ngangge eta teh neng nong nang neng nong nang nang neng nong nang nong nang nang kitu den teh majikan nu tahlil mah oh saya mangga den bener gitunya neng nong nang neng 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 nong nang nong nang neng
eta pisan kitu we teh. Ah, siapa tengah rojong anjing sih mah. Udah malain gitu jeung teh wah nyariin grup sih mah. Aling mang, oh saya bangga. Urusin. Utang pati para pati hutang berang rasakan kukola.